بسم الله الرحمن الرحيم لا يشككنك في الوعد لا يشككنك في الوعد ulah ngaragu-ragukeun nyaan ka anjeun fil wa'di dina janji Allah. Pak, sana sanggela. Allahi idha wa'adaka bihi maulaka imanamin. Alladhi an wa'adaka terus ngajanjikan kanjin bihi kana ladi saha maulaka pangeran anjin imana min dina nalika sare au ala lisani malakin atawana lewat cariyosan malaikat au bi ilhamin rahmanihim atawa kalawan ilham bangsa kapangeranan anu miwelas ka makhlukna. Naon adamu wukil maudi kekajadianana anu dijanjikan. Wa in ta'ayyana zamanuhu sanajan tangtu naon zamanuhu zamanna itu mau'ud ayo tegas nawa ingkana sanajan aya naon zamanuhu zamanna anu dijanjikan zamanna mau'ud eta mu'ayyanan ditangtukeun. Di an urhinta kawalawan sakirayin di ilhaman anjen annahu sanjana kalakuan etayah sulu hasil etayah sulu bakal hasil laka pikeun anjeun pil waktil pulaniyi dina waktu anu non patuhun keberhasilan non patuhun keterbukaan au yahsulu atawa bakal hasil pil ami di tahun ieu naon roho un keberuntungan au gara dalika atawa salian tinu teti cereskan numantak ulah ragu-ragu karena janji Allah li allayakuna supaya ulah kejadian ulah aya naon dalika sak eta ragu-ragu eta kodhan jadinya can niruhan motoran tiba sirotika kana cekasna paningali hate anjeun ka Gusti Allah wa ihmadan jeng atawa mariman linuri sariratika kana nur cahaya sir anjen paman wa adahu maulahu syai'an
Wa in kana muayyanu zaman. Sumalam yaku dalika maud palayam bagi ayu satikahu dalika bisidki wa'di rabbihi. Sahajaman uges ngajanjikan kata jamate sahamaulahu pangerana si jaman. Allah ngajanjikan sayian kana hiji perkara. Wa in kana muayyanu zaman. Wa in kana muayyana zaman. Sanajan aya eta saean eta muayyana zamani nuritangtukeun zamanna. Sumalamnya kotrin teh kejadian itu saean teh tulus. Naon dari kalmau eta dijanjikeun teh pala yang bagi ayu sakikahu teperlu yen ragu-ragu teperlu yen ngaragu-ragukeun ka si jalma naon dalika eta adamu ilmaud naon dalika eta teu kajadianana janji Allah. Ulah ragu-ragu pisik kiwadihi dina bener janjina Allah. Dijawaji ayakuna karena mungkin menang-menang wai non ayakunin ayak non hukum dari kalmaud ayak nak no dijanjikan teh mu'alakon digumantungkan ditangguhkan ala asbabin karena pirang-pirang sabab wa surutin serang pirang-pirang syarat istaktaro anu mili salhaq wa Allah ta'ala mahaq bi ilmiha kalawan uninga na kana asbab dunal abdi pilihan Allah lain pilihan jalma. Tangtuna lihikmatin yariduha. Lihikmatin yuriduha. Karena aya hikmah rahasia. Yuriduha anu ngeresakeun Allah karena teh hikmah. Di balik keterlambatan anak cekurang lamban na ta ijabah te ayah rahasia Allah tangtune manfaat bikin ita jalma anu ngadu'a teha wa min hadal kismi ma yakuli badil awliya sebenarnya nanti